Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Pengatur acara nu kusi mabdi dihormati, sahibil bait beserta keluarga nu kusi mabdi dibanggakeun dimuliakeun, para alim, para asatidz, para kasepuhan, jamaah pengaosan mugi sadayana dimuliakeun ku Allah. Wengi ieu urang sasarengan manjatkeun puji serta syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Allah nepangkeun urang, mempertemukeun urang di tempat anu barokah, di tempat anu mulia dalam rangka ngalaksanakeun pangaosan rutin 2 minggu 2 Sabtu sawan sulan. Wengi ayeuna alhamdulillah izin Allah urang tiasa ngalaksanakeun tugas bari di bumina anu sakieu indahna tempatna, mugi-mugi urang doakeun pangaosan sekaligus tempatna Allah masih keberkahan. Shalawat salam mudah-mudahan dilimpahkeun ka urang sadaya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga ugi sahabatna anu mugi-mugi urang sadaya janten umatna nu salamat dunia salamat akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah sadaya, wengi ieu urang patut berbangga diri. Bil khusus sahibil bait anu tempatna ku Allah dipilih untuk ngalaksanakeun pangaosan. Kemudian urang alhamdulillah kenging pitulung Allah untuk janten pesertana. Peserta dan tempat ngaos itu sama sekali di luar kemampuan manusia. Hakikatnya adalah ketentuan Allah. Allah parantos nangtoskeun di mana tempat nu dianggo ngaos oge saha pesertana itu dina qadona. Ayana pangaosan itu takdir, saha nu hadir di tempat mana itu qada. Urang wilayah manusia adalah ikhtiarna, artinya berupaya supaya urang jadi peserta pangaosan. Tapi lamun teu aya tertulis dina qada dan takdir Allah jigana teu tiasa hadir teh. Sehingga kehadiran dina pangaosan bukan karena wajib, sanes karena sadar bahwa butuh ilmu, sanes karena sehat, tapi mutlak dongkap ka pangaosan itu adalah Allah anu ngadongkapkeun. Itu pame ditingali ku akidah. Untuk itu tidak ada anu namina pangaosan teh alit-alitan istimewa sanaos bari duaan. Komo ayeuna urang seueurannya, komo bari di tempatna anu sakieu indahna. Ini bukan pertemuan kecil tapi pertemuan besar. Bukan pertemuan biasa tapi pertemuan luar biasa. Insyaallah para jamaah hadir di pangaosan Allah terus ngajanjikeun lewat Rasulna tong bujeng-bujeng urang sekian jam hadir bade ngalengkahna wungkul tos kenging ampunan Allah. Mugi-mugi urang sadayana dihampura dosa. Salajengna harapan urang sadaya mugi-mugi lewat pangaosan ieu Allah ngalungsurkeun hidayah kangge urang. Sebab teu aya deui anu tiasa nempatkeun urang dina tempat anu mulia kecuali setelah urang kenging hidayah Allah. Manusia nu teu kenging hidayah Allah itu bisa turun derajatna sampai derajat binatang.
Tapi lamun orang kenging hidayah Allah, bisa kemungkinan derajat manusia melebihi para malaikat kemuliaan. Ia sebabnya adalah kumpul di majelis ilmu anu undanganana sangat terbatas. Bari nu milih teh Allah, saha nu ku Allah dipilih. Nah ieu ageng na pengaosan teh, mulia na pengaosan teh karena Allah nu ngundang. Sehingga orang insya Allah mengaina menuju jadi tamu Allah. Alhamdulillah, insya Allah. Para jamaah sadaya, alhamdulillah pengawasan orang tasikena ngagarap sifat 20. Anu ieu ulah ragu bahwa sifat 20 hukum ngaosna wajib. Tiasana wajib. Jadi ngaosna wajib, tiasana ge faham ilmu tauhid itu hukumna persyaratan untuk jadi muslim. Urang mual aya di lebat Islam upami ngaos tauhidna gagal. Sebab Islam itu agama tauhid. Upami urang masih kena musyrik berarti urang tacan lebet karena agama Islam, karena agama tauhid Islam teh. Anu kaduana pentingna ngaos tauhid setelah ngalebetkeun urang karena Islam, urang bakal ditempatkeun dina tujuan hidup, tujuan penciptaan. Allah nyiptakeun manusia teh ketika dijelaskan dina ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati kami ngadamel jin sareng manusia kecuali tugasna ibadah ka Allah. Ibadah teu kacumponan upami teu nganggo tauhid. Sebab seluruh ibadah butuh kana niat. Niat adalah qasdu piraku sejak ngalaksanakeun perintah ari kanu miwarangna kanu marentahna teu wauh. Ieu kan lucu. Urang salat piwarang ku Allah. Urang puasa teh kewajiban ti Allah. Mustahil ketika ngontakeun ibadah puasa dan salat bari jeung teu wauh kanu marentahna. Begitu tuh. Berarti gagal atuh. Puasa tanpa tauhid, tanpa wau ka Allah, gagal puasa. Salat tanpa mengenal Allah, gagal. Artinya haji tanpa mengenal Allah itu gagal. Salat teu sahna dimulai wudu nepi ka uluk salamna. Puasa di tanggal hiji nepi ka tanggal 30 teu sahna. Pami umroh atau haji dimulai Cengkareng sampai kembali Cengkareng itu teu sah deui. Rumah tangga dimulai akad tapi kapipisahan we teu sahna. Lamun teu nganggo tauhid, teu aya nilai ibadah di lebetna gitu. Para jamaah sadaya insyaallah urang lajengkeun pangaosana kana irodah namun sateacana ya permohonan pengatur acara tadi ya sesuai sareng usulnanya. Sok biasana ari usum nama nyarioskeun anak langkung pantas gitu. Jika usum kadu urang ngadongengkeun kadu tak pantas. Usum bulan Muharram nyarioskeun Asyura ieu kan rada pantas kitu nya. Pantas wali walimatul khitan nyarioskeun Asyura rada kireng nyambung. Tah kitu tah. Ieu mah kalaresan we dina pangaosan sateu acan ngajelaskeun sifat irodah ieu teh nya. Ilmu Pak. Oh sifat ilmu. Oh. Irodah atos. Irodah. Can aos lain. Bereng. Jadi kenapa gurun rada kencang mengaos teh. Ka ade mah sok rada hilap. Hilap bener. Kayak petang bae Para jamaah sadaya, bulan Muharram itu bulan anu dimuliakeun ku Allah. Secara historis sejarahna bulan Muharram itu dijadikan awal tahun baru Hijriah. Itu hasil keputusan Khalifah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kapungkur nuju Rasul aya termasuk khilafah Sayyidina Abu Bakar Siddiq teucan aya penanggalan Islam. Teucan gaduh kalender kapungkur teh. Pada ketika Sayyidina Umar ngajabat tentang khalifah, maka
beliaulah anu musyawarah sareng para sahabat untuk nentukeun tanggal 1 untuk gaduh kalender Hijriah, kalender Islam. Hasil musyawarah dari berbagai masukan aya nu hoyongeunana tanggal hiji tahun Islam itu menghitung lahirna Rasul. Aya anu ngetangna tina hijrah, tina mi'rajna Rasul. Aya anu ngajukeun pendapat 1 Muharram itu menghitung dari hijrahna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan kemudian ini yang diterima. Janten hasil musyawarah akhirnya diputuskan ku Sayyidina Umar bahwa tahun baru Hijriah itu menghitung dari hijrahna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga ditetapkanlah kalender Islam menghitungna di tahun di bulan Muharram, itu tahun baru. Hanya para jamaah mengingat di Indonesia umat Islamna dari kemerdekaan sampai hari ini aya dina kekalahan. Jadi sehingga kalender nu gaduh nu sanes anu lebih masyhur, sehingga urang ge umat Islam apalna kana Januari, Februari, Maret, April. Muharram mah rada kira ngapalin, sebab ai Januari mah gaduh budak Nasrani, hari Muharram mah gaduh Islam, ngan Islamna nuju eleh, sehingga urang terpaksa ngapalkeun Januari, Februari. Nu urang mah hilap teu kahapalkeun kitu nya. Bulit tunggu bulan Muharram di bulan. Para jamaah sadaya, di bulan Muharram ini bulan anu dimuliakeun. Pertama, mengingat pentingna hijrah, mengingat agungna hijrahna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa hijrah jadi agung? Sebab dari hijrah pertama ayat al-wala wal barra. Al-wala artinya Rasulullah nunjukin loyalitas hanya ke Allah wungkul di Madinah. Ketika di Mekah tetiasa ayat al-wala teh, karena negara kafir, negara musyrik. Masjidil Haram itu dipenuhi oleh tata cara ibadah nu dilakukan ke orang-orang musyrik, sehingga selama 13 tahun Rasul senantiasa nonjolkeun Islam. Dari mulai hijrah lah maka dari sejak hijrah Rasul aya al-wala, artinya Rasul teh nunjukkeun loyalitas hanya ke Allah sareng para sahabat, teu dicampuran ke orang-orang musyrik. Itu al-wala. Nu kadua al-barra. Arti al-barra, Rasul dan sahabatnya berlepas secara akidah dari orang-orang kafir, dari orang-orang musyrik, dan berlepas diri tina gangguan orang-orang kafir. Barok teh itunya. Jadi Rasul teh dengan hijrah berarti nunjukkeun loyalitas hanya ke Allah, bari nyalametkeun diri fisik sekaligus agama tina gangguan orang-orang kafir. Itu barokah, al-barok. Kemudian hikmah nu paling ageng dina hijrahna Rasul, dengan hijrah Rasul maka lahirlah negara Islam, sehingga Madinah anu asalna Yathrib berubah nama menjadi Madinah Al-Munawwarah. Apa Madinah? Madinah itu adalah isi makan dari ad-din. Allah ngalungsurkeun dinul Islam, Rasul nyelenggarakeun tempat pelaksanaan Islam, namina Madinatun. Jadi Madinatun adalah isi makan dari ad-din, tempat operasional agama. Begitu. Dengan hijrah maka lahirlah negara Islam, Rasulullah sebagai kepala negara. Karena Rasul kedudukannya sebagai kepala negara, maka Rasul tiasa nyusun kekuatan. Maka Rasul gaduh para mujahid,
anu sah ketika ada peperangan dikomando langsung oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasul menuju di Mekah mah rakyat biasa, tapi ketika Rasul di Madinah jadi kepala negara dan punya wilayah kekuasaan dan punya kekuatan. Jadi para sahabat Rasul adalah TI, tentara Islam, bukan TNI. Mujahid itu TI, tentara Islam, dan Rasul sah ketika memerintahkan tentara untuk perang. Gitu tuh. Itu kemenangan. Sehingga dengan ayana Madinah dijadikan negara Islam, Rasul mampu menyusun kekuatan untuk memperluas dakwah Islam. Gitu. Ke atasnya, jadi hikmah daripada hijrah adalah al-wala wal barra. Pertama, Rasul nunjukkan loyalitas hanya ke Allah wungkul we sareng para sahabat nanti. Kecintaan, dukungan, ketaatan itu hanya ke Allah. Teu eno ngaganggu di Madinah mah. Nah kemudian baroah, berlepas diri secara fisik, secara ruhani di gangguan orang-orang kafir. Itu al-barra namanya. Para jamaah, hijrah anu dietang dina 1 Muharram itu bukan hijrah anu pertama. Sebab hijrah pertama anu dilaksanakan ku Rasul adalah hijrah ruh. Selama 13 tahun Rasul di Madinah, di Mekah, itu sudah bukan orang Mekah saudara-saudara. Rasul itu sudah hijrah, hanya disebutnya hijrah ruh. Kumaha hijrah ruh? Rasulullah tidak satu keyakinan dengan orang-orang Mekah. Orang Mekah ibadah karena patekong, Rasul mah ibadahna kan Allah. Pangeran orang Mekah teh patekong. Patekong di Mekah tetepi aya 360 patekong. Itu Uzza, Lana, nanon teh, Lata, Manat, Hubal, mulai nama Golkar, PKB, PDI gitu kan. Itu nu arageun we tah. Itu jumlah 360. Rasul henteu ka Lata, henteu ka Uzza, henteu ka Manat, henteu ka Hubal, ka saha atuh? Ka Allah gitu. Hari fisik di Mekah, tapi ruhani tos hijrah di Mekah karena teu saakidah sareng orang Mekah. Kemudian Rasulullah itu ngirim sarang di Darun Nadwa. Darun Nadwa itu tempat pejabat-pejabat Quraisy ngarumuskeun dan ngamusyawarahkeun persoalan negara. Upami aya nama DPR MPR, itu Darun Nadwa. Jadi duduk para pembesar Mekah untuk ngarumuskeun undang-undang, untuk musyawarah segala persoalan negara di Darun Nadwa. Rasul tidak duduk di Darun Nadwa, tapi Rasul aya di Darul Arqam. Artinya taskif dalam rangka membina para sahabatnya untuk jadi umat Islam. Gitu. Itu Rasul tuh. Nah maka satu ajana hijrah ke Madinah, Rasul teh ketika di Mekah sudah hijrah. Disebutna hijrah ruh. Begitu tahun ke-13 nubuwah setelah Mi'raj, Rasul nembe berangkat ke Madinah, ke Yasrib, anu kemudian jadi Madinah Al-Munawwarah, itu disebutna hijrah fisik. Insya Allah di bulan Muharram ini orang bakal dihemutkan karena hijrah pentingnya. Begitu. Para jamaah sadaya, di bulan Muharram ini bulan jadi agung. Kenapa bulan Muharram jadi agung? Karena hampir seluruh nabi gaduh sejarah. Sejarah kemenangan, sejarah keberhasilan itu di bulan Muharram. Di antawisna terkait sareng Nabiullah Adam alaihissalam, tos arapal bangsa dandanya bahwa Nabi Adam didamel ku Allah di surga dan hidup di surga, tapi surgana sanes surga naim, sanes surga firdaus,
karena itu mah surga untuk manusia anu salamet gitu sehingga kembali ke surga. Nah itu surga Firdaus, orang-orang mukmin. Ari Nabi Adam didamel bukan di surga itu, aya di surga sanes surga tempat kembali manusia. Kenapa? Sebab surga ketika Nabi Adam diciptakan masih kena aya aturan dan larangan. Sementara ke orang masuk surga kan Firdaus Naim gitu. Itu terus daya aturan gitu. Sebebas-bebasnya ya. Tapi di surga anu di mana Nabi Adam diciptakan masih kena aya aturan Adam silahkan maneh ngadahar naon bade kumaha. Nu penting satu maneh ulah caket ulah ngadahar buah khaldi. Masih aya nu dilarang tuh. Itu berarti surgana sanes surga Firdaus. Sanes Jannatun Naim. Sanes. Jadi Nabi Adam didamel di surga eta. Nu masih kena aya aturan. Para jamaah sadaya Nabi Adam pada akhirnya karena dorongan istrinya bari ditipu di ku setan anu ngaberitakeun bahwa Adam anjeun teu naon ngadahar buah khaldi nu penting ulah memiliki. Akhirnya Nabi Adam ngadahar buah khaldi. Ketika Nabi Adam ngadahar buah khaldi langsung pakaianna lagi ngaburusut telanjang Nabi Adam. Masya Allah. Sampai akhirnya nyalakan daun-daun surga dianggo tutup aurat. Tina kajantenan anu eta maka Nabi Adam dikenakan sanksi harus keluar dari surga. Pertama tina kejadian anu eta hiji orang ulah nyebatkeun bahwa Nabi Adam itu berdosa. Sanaos bari dina Al-Quran aya pa'aso Adamu rabbahu doraka Nabi Adam ka pangeran kade dorakana sanes doraka potongan ulah. Doraka teh menurut hukum di surga eta gitu ulah dianggap doraka juga urang karena para rasul dimaksum dipelihara ku Allah tina perbuatan dosa. Kemudian anu kadua ulah yang ngabahasakeun bahwa Nabi Adam diusir. Tanya orang kedah nu rada sopan Nabi Adam itu kemudian ku Allah diturunkan ke bumi dalam keadaan terhormat. Itu eta mah dosa ge perangkap seolah-olah nya skenario Allah supaya Nabi Adam daekeun turun ka Cikande. Maka dijebaklah gitu, didamellah skenario ku Allah gitu supaya Nabi Adam mau, Nabi Adam siap gitu karena memang ngarasa gaduh kesalahan tuh gitu. Pan di surga mah segala ayatnya segala enak. Nabi Adam turun ke bumi mah henteu segala enak, segala kedah diupayakeun gitu. Yang barang dahar itu berupaya di surga tinggal dahar. Jadi Nabi Adam lamun dipindahkan ke surga tanpa dijebak heula ku satu kesalahan jigana rada keberatan Nabi Adam. Tapi alhamdulillah Nabi Adam siap turun. Sampai dina hiji waktu Nabi Adam pernah rada cekcok mulut sareng Nabi Musa alaihissalam. Ya kula cek Nabi Musa repot di dunia gara-gara bapak kolot gitu. Gara-gara kakupingan ku Nabi Adam Musa kadieu curangung cenah maneh ngomong gitu. Maneh cenah repot di dunia gara-gara kuing cenah. Ieu diturunkeun ka bumi tertulis dina takdir Allah sekian ribu tahun sebelum kami diciptakan. Dan dalam kitab Allah sudah tertulis bahwa nanti akan ada nabi anu namina Musa lahir di Bani Israil dan akan melaksanakan tugas. Itu sudah tertulis di sana. Lain gara-gara iya duh hampura cenah lot, hampura cenah. Eta deui Nabi Musa nya wanian ka Nabi Adam.
nya jika Nabi Musa kurang kontrol tak karena sifat 20 nya padahal ayat kodok dan kodar mual terjadi pemirsa kodok dan kodar gitu. Jadi Nabi Adam mengelak dicari kanan incu nyarekan deui gitu ulah kitu cenah mah semua sudah tertulis 50.000 tahun sebelum manusia diciptakan gitu irodahna terus cukup itu tertulis. Para jamaah sadaya, Nabiullah Adam alaihissalam ketika sampai di bumi, tindakan awalnya layak kurang dicontoh. Sebelum aktivitas di bumi, satu acana ngalaksanakan tugas sebagai khalifah Allah, Nabi Adam menyelesaikan persoalan heura sareng Allah. Carana Allah masih ilham patalaqa Adamu mir rabbih kalimatin. Allah masihan kalimat-kalimat ke Nabi Adam untuk taubat anu isi kalimat nate Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sabarakali Nabi Adam maca eta teh 40 tahun. Dosa kecil padahal bukan dosa gitu. Tapi Nabi Adam ditebus kesalahan tersebut dengan nundukkan kepala dan nangis selama 40 tahun maca Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhanallah para jamaah, pelajaran ini penting. Orang anak injuna jigana orang mah sering berbuat dosanya aya nosok gawe dosa aya urang. Dosa. Aya nusok doraka urang aya. Urang kedah leuwih sieunnya Nabi Adam sakali dosa di surga diusir, aya urang muguh nama kan hayang ka surga ieu. Aya dosa seueur ngan tobat biasana 3 kali istighfar ba'da salat. Nu kitu turunan Adam cager kan teh sih sebenarnya. Lumayan lah. Ini genetik nama genetik Adam ya. Orang teh Bani Adam. Mantap para jamaah kadek ketika nyarioskeun Bani Adam itu turunan Nabi Adam, genetik Adam. Sifat cucu Nabi Adam itu pertama selalu merasa punya dosa. Selalu berupaya untuk taubat dari dosa. Itu salah satu sifat cucu Nabi Adam. Ngan lamun urang seueur dosa sombong bae tara tobat eta boa teuing darahna kacampuran darah iblis. Sebab harita nu turun sareng Nabi Adam itu berbarengan termasuk iblis. Anu kabongkor pe warang sujud ke Adam teh dae. Kade sifat iblis itu sombong. Kemudian nyalahkan Allah dan lebih mengutamakan kualitas. Itunya. Lamun urang ayeuna hiji rada sombong, sok rada ngaku leuwih gede tibatan batur, itu rada kacampuran darah iblis teh karek. Anu kaduana eta iblis aya sifat anu goreng sok nyalahkeun Allah. Allah miwarang sujud ka iblis supaya sujud ka Adam. Ternyata perintah Allah ditolak ku iblis gara-gara mempersoalkan kualitas. Cek iblis teu layak lamun iblis sujud ka Adam karena kualitas iblis itu lebih tinggi dari Adam. Kenapa? Sebab iblis diciptakan tina seuneu, ari Adam tina tanah. Kualitas api lebih tinggi daripada tanah. Allah salahan lamun miwarang abdi sujud ke Adam. Nu kuduna ge Adam sujud ke abdi gitu. Subhanallah, culangung teh gitu. Culangungnya dipiwarang ku Allah malah ngeritik Allah gitu. Ulah gitu lamun urang ayeuna aya aturan Allah ketika itu dimusyawarahkan, dikaji ulang,
dimejehnakeun, wah aturan ieu teu mejehna di Indonesia mah itu darah iblis nu ngalir hadirin. Panayanya sok diurang gitu nya. Amu cocok di Indonesia mah potong tangan mah. Gitu. Karena eta henteu ngahargai hak asasi manusia itu darah iblis gitu. Sanes darah Adam eta mah. Sehingga namina sanes Bani Adam sama Bani Iblis gitu. Anu kitu. Buat hukum Allah dimusyawarahkeun, disangsikan, dianggap tidak cocok di Indonesia nganggo syariat Islam, itu resmi darah iblis lepas dari Bani Adam. Lu mantak jalan majikan itu haram lamun maut disolatkeun. Alhamdulillah ya, insyaallah. Nabi Adam teh 20-40 tahun Pak lalu Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Teu ningali langit 40 tahun. Bari nangis sampai aya dina kitab dicarioskeun eta cipanon Nabi Adam tepi ka jadi sumur ku seueurna cipanon. Eta manuk cenah ge darah rongkap ngaleut cipanon Nabi Adam dianggap sumur we. Bari eta manuk ketika ngaleut cimatak cipanon Nabi Adam nyariosna masyaallah cai naon cenah ieu nikmat amat manis harum itu seger. Eta ngupingkeun manuk itu Nabi Adam mungkin ngabedasan we nangis nanti asa disinggung gitu. Ya Allah. Tepat bulan Muharram tanggal 10 Nabi Adam dinyatakan taubatna ditampi ku Allah. Fataba alaihi, Allah nampi tobat Nabi Adam tepat tanggal 10 bulan Muharram. Pelajaran nu penting satu, pertahankan genetik Adam supaya aya di urang. Genetik iblis tolak, hiji sombong, anu kadua sok nganilai Allah, nu katilu sok minta panjang umur, itu iblis. Waduh. Cek iblis kan andirni ila yaumi ba'tsun. Gusti abdi nyieunkeun tempo, abdi hayang dipanjangkeun umur. Sampai ka poe kiamat cenah. Cek Allah rek naon maneh iblis. La ugwiyannahum ajmain. Tujuan abdi nu mata hayang dipanjangkeun sebab seluruh incu Nabi Adam ku abdi rek diajak supaya ngabaturan abdi di surga cenah kitu. Gitu. Jika Allah mangga dicumponan kahayang maneh panjang umur bari ari maneh bisa menyelakakeun anak Adam mangga illa ibadakal mukhlasin, kecuali hamba-hamba Allah anu arah ikhlas insyaallah moal kagoda ku iblis. Untuk itu dalam hal ini Allah ngalungsurkeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Itu senjata kangge urang ulah teu diseueurkeun maca eta bade naon bae a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Isti'adzah itu artinya akhlak bacaan anu ku Allah diturunkeun untuk memelihara diri urang tina godaan setan. Karena setan mah moal aya nu tiasa ngahalangan kecuali Allah. Intinya ayo orang gaduh musuh manusia mah tiasa dirayu. Jawara cenah musuhna. Diartosan mah beres. Atau pasien rangda we kurang nu orang. Insyaallah kira seuri mah nyusun urang sakibe pasianna cenah. Atur nuhun nya cenah kitu. Tapi musuh anu namina iblis moal tiasa disodok kurang da moal tiasa dipasian hartos akhirna teu ngagoda urang moal eta mah kecuali diserahkeun ka Allah nu nyiptakeunana. Astaiz billah minasyaitonir rajim. Jadi hanya Allah nu matak senjata hiji-hijina urang kedah nyeueurkeun ta'ud a'udzubillah minasyaitonir rajim, nyuhunkeun pemeliharaan Allah tina godaan setan. Intinya kemudian pelajaran anu kedua para jamaah, urang teh betapa baikna gaduh aki teh nya
Nabi Adam tobat ke Allah dari satu kesalahan, padahal kesalahan kecil, tapi tobatnya begitu panjang, begitu seureuna ngucapkeun Rabbana zalamna anfusana. Yuk atuh eta jadikeun kalimat kang dibacakeun urang supaya urang diampuni dosa urang ku Allah. Dianggo eta ulah dianggo sasalawatan. Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana. Untuk kikituanan Nabi Adam kunaon pake lalagean nu kitu. Kuduna urangna macana serius, wudu nu bagus, salik di masjid bari i'tikaf. Rabbana zalamna anfusana. Gusti abdi mah nyahan tukang aniaya diri. Arti nganiaya diri teh urang mah seueur tindakan anu akibatna bakal nyilakakeun diri urang. Diundang jam 12 dohor aya nepi ka masjid setengah 2, itu nganiaya diri, akibatna urang nu bakal ngarasakeun siksaan Allah. Aya maksiat urang masuk kabita we, henteu kabita ge respon masuk aya kan ya gitu dah. Itu nganiaya diri. Hulap ngaos itu nganiaya diri Pak. Diri urang lu bakal cilaka. Tapi kuna urang sok hulap ngaos, hulap salat, hulap Senin Kamis, hulap nuturkeun Rasul. Eta teh nganiaya diri namina. Aku itu, aku Gusti abdi mah tukang nganiaya diri. Mun Gusti tengah hampura abdi lanakunanna minal khasirin, pasti abdi mah jadi jalma nu rugi dunia, rugi akhirat. Terus emutan dosa. Lamun orang dosa ka Allah ebrehkeun gitu. Lamun orang tobat dengan sesama manusia ulah sok ngobrolkeun deui dosa. Ka Allah mah bejakeun dosa teh Gusti abdi mah ulah Gusti. Abdi mah Gusti eta salat masyaallah meunang mamaksakeun abdi mah Gusti hampura Gusti. Lamun urang keur gaduh kesalahan sareng manusia jadi ge ulah sok diulang deui keur tobat mah. Ya hampura kula nya. Hampura kula. Kesalahan kula anu marah deui kan. Geus hampura teh ieu Samsu 2 bungkus, teh ieu artosna ini hampura. Bangsat maneh masyaallah hampura. Kudu kumaha ya supaya diampura dosa kitu. Para jamaah sadaya, setelah itu berarti catatan anu agung Nabiullah Adam mendapat ampunan Allah. Numantak manfaatkan 10 bulan Muharram ini urangi kedah mendapat ampunan Allah. Kedua, ya peristiwa nungain sareng Muharram adalah Nabiullah Nuh alaihissalam. Nabiullah Nuh itu dakwah dina usia nu panjang, usia Nabi Nuh itu 950 tahun. Dakwahna itu minimal aya nu nyarioskeun selama 450 tahun. Dakwah teh lailan wa naharon, siang wengi dakwah. Lamun Rasul kan dakwahnya siang hari, karena wengi nama orang tahajud, patahajjad bihi nafilatan lak. Rasul itu dakwah siang hari. Tapi Nabi Nuh mah siang malam dakwah nanti. Kalaresan masyarakat Nabi Nuh teh jalmina jigana henteu jiga urang Jayanti. Rada nararakal gitu. Masyarakat Nabi Nuh. Sebab aya kieu ketika Nabi Nuh dongkap dakwah eta aya nu ja'alu asabi'ahum bi adhanihim. Curugna dilebetkeun kana kupingna. Ngaledek pan nya. Nabi Nuh ngadongengkeun agama, dakwah ke masyarakat, masyarakatna ngalebetkeun curugna ka dieu. Ja'alu asabi'ahum bi adhanihim. Aya nu wastadzau siyabahum, aya anu sapurungkut wae sareng sarungna, sasimut gitu. Asal Nabi Nuh dongkap murungkut wae sasimut. Kudu nampina gitu. Wastakbarustikbaro, sombong masyarakat Nabi Nuh.
Sehingga selama 450 tahun hasilnya mengukur 80 urang. Berarti 40 keluarga. 450 tahun hasil 80, kira-kira memilih hitung per tahun kayaknya sebarahnya. Hiji si sepotong kali urangnya. Tapi tabah Nabi Nuhnya. Namawi ku Allah dilebatkan ulul azmi, artinya masuk 5 besar dari sekian rasul. Karena tabah ukuran 10 tahun paling kayak hiji lah. Coba lamun orang ngawarung sampai 10 tahun laku sukro hiji, kira-kira diteruskan mau ngawarung hiji. Belum lah. Atau orang ngabuka kobong, ngabuka pesantren 10 tahun murid gara kayak hiji. Pegel tuh kira. Jika wah cek orang kayak jurusan kayak gitu, kayak aneh lah ganti mending dagang cilok gitu. Pasti mau sabar gitu. Dagang toge cerita. Oh, 10 tahun hiji. Tapi Nabi Nuh terus dakwah. Sampai pada ketika satu waktu Nabi Nuh ngerasa bahwa dakwah terus habis cara gitu. Masyarakat terus mentok tetap dina takabur dan nabi dakwah Nabi Nuh sampai Nabi Nuh ngadoa Rabbi la tadzarni la tadzar al ardi minal kafirina dayyara innaka in tadarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Itu doa Nabi Nuh. Cik Nabi Nuh Gusti ijal makafir tos we paehan kabeh lah Gusti. Ulah Indonesia sakeun hiji. Sebab lamun ieu kafir disesakeun hiji we ke anakan deui wae cenah. Ngaseueuran deui bae. Jadi abiskeun bae Gusti ulah disesakeun abdi geus cangkeul cenah ieu nempo jalma nu sakinah kana. Jadi aya wae pada akhir namanya Nabi Nuh ge jengkel nya. Jengkel masyaallah. Kemarin nuju nyarios di Malangga, cingte eta masyarakat Nabi Nuh teh ternyata orang Pabuaran, orang Malangga, orang Cinumpi, sareng orang Cicenong gitu. Duka teh eta akibat kumaha ya. Sebut masyarakat Nabi Nuh kunakalna. Para jamaah doa Nabi Nuh ku Allah di kuping, ditampi sehingga Allah ngadauh ka Nabi Nuh siapkan parahu. Jadi Allah badai ngahapus orang-orang kafir ku cara banjir gitu. Maka Nabi Nuh mulai melak kayu. Karena bahan parahu itu kan kayu, ajik terus mah. Parahu Nabi Nuh itu jati di Jawa Tengah cenah. Baru parah. Subhanallah. Sudah. Jadi begitu ayah bahana kayu, namanya Allah ngutus para malaikat untuk membuat perahu. Itu langsung dipandu ke para malaikat. Jadi konstruksi, cara membuat kapal itu langsung teknisi, nah gitu. Malaikat mana malaikatnya TSTM namanya itu. Ya. Desainer. Jadi lu ngarancang lagi langsung dipandu ku para malaikat itu. Cara ngadamel parahuna. Kesimpulan begitu dongkap banjir, carana di langit hujan, di bumi nyumber. Setelah Nabi Nuh diledek di tengah gurun pasir tebih di laut, Nabi Nuh ngadamel parahu itu kan diejek diledek tuh lin cek aing ngadak Nuh eta memang jalma gelok tiba heula buktina di tengah padang pasir kalahkan ngadamel parahu gitu. Ketika Allah masihkeun berita bahwa banjir mulai carana hujan deras sampai wafarotan nur tina hau we tempat masak cai nyumber. Jadi ti handap sumber ti luhur di hujanan, maka terjadilah banjir besar.
Maka mulai Nabi Nuh nyensus jamaahna supaya masuk perahu atas perintah Allah. Maka dipanggillah jamaah Nuh terus iman deh. Panggil rata-rata aja kayak suami istri itu, sajodo. Termasuk binatang ternak. Itu jadi parahuna tilu tingkat untuk binatang, manusia dan isi nanti barang disensus ku Nabi Nuh 80 katambahan hiji cenah 80 hiji. Begitu dipanggil anu masuk, si anu masuk, anu masuk. Ai hitungan tos 80 aya di abdi cenah hiji deui teh acan. Oh, silahkan masuk. Tapi abdi mah cenah setan. Oh, cing Nabi Nuh stop maneh ulang itu. Setan dilarang masuk. Cik setan Nabi Nuh abdi ge makhluk Allah nu hayang salamet. Abdi rek iman cenah ka Allah piraku teu meunang naik. Oh ari iman memang enggak cing Nabi Nuh masuk. Laju bener mana iman? Nya cenah iman. Pagahan abdi kumaha cara iman? Cik Nabi Nuh maneh lamun hayang naik perahu iman maneh maka bungkur gagalna karena teu sujud ka Adam. Ayeuna tinggal sujud we maneh ka Adam, berarti maneh iman ka Allah. Cek setan aya kudu itu mah cenah ulah mending teu naik perahu cek. Sebab Adam geri hirup we kula cenah jengkel. Kuari geus tinggal kuburanna ulah kita sujud. Henteu sanggup ya cenah teu sanggup sujud. Akhirnya tertulus naik 80 manusia masuk, tapi hanjakal begitu disensus, begitu dipanggil, diseleksi, diparios, putra nama Kanan tidak masuk. Subhanallah, jadi Kanan teh putra Nabi Nuh. Putra Nabi sakedikan opat sebenarnya Nabi Nuh termasuk Kanan. Ai Kanan ma'al kafirin. Horeng maneh nama gaul nanti jeung orang-orang kafir. Sehingga logika nu aya teu aya imanan. Karena gaulna jeung orang-orang kafir bae. Wala takum ma'al kafirin padahal mah urang ulah sok gaul jeung orang kafir rusak otak urang, akidah urang daya kenal logika nu dipake. Masya Allah begitu cai naik perahu mulai ngambang, mulai jalan, maka Nabi Nuh manggil putrana Kanan, ya bunayya rekaman kasep bira naik bagir kana perahu. Ieu teh bakal banjir ageng nu nyilakakeun seluruh orang-orang kafir. Maneh teu aya cara salamet kecuali naik kana perahu. Ayo buru-buru naik irkam ma'ana gitu. Kumaha jawaban putrana? Cik Kanan sa'awi ila jabal yaqsimuni minal ma. Bah abdi mah moal milu naik perahu. Perahu mah bisa tibalik. Abdi mah rek naik bae ka luhur gunung. Piraku ieu banjir rek lewat gunung. Abdi mah rek naik gunung bae ceng. Ceng la asimal yauma min amrillah. Tidak ada pelindung hari ini dari siksaan Allah kecuali naik perahu. Ayo geura naik. Sampai serah Nabi Nuh ngagegero anak. Sampai cek Allah ya Nuh innahu laisa min ahli. Geus Nuh maneh eureun ulah ngagegero anak bae sebab anak maneh mah lain ahli maneh. Naudzubillah min ahli. Sebab kalakuan anakna lebih cenderung setuju karena orang-orang kafir tibatan ka bapakna. Ya Allah, Nabi Nuhnya putra nama teu salamet, tapi MHP ulah disebut bahwa Nabi Nuh gagal dakwah. Ulah disebut gagal, teu bisa ngurus anak ulah gitu. Sebab Nabi tugas utama dakwah dengan segala persyaratan dakwah nu sempurna. Tapi kenapa anak teu bisa kacandak ku Nabi Nuh? Karena memang mahalna hidayah Allah. Aiku Allah tadi pasien hidayah mah bapakna Nabi ge henteu atuh teu bisa gitu. Para jamaah sadaya caritana selama kurang lebih 40 hari Nabi Nuh di atas perahu bebarengan sareng kaum nu iman. Alhamdulillah tanggal 10 Muharram
Setelah parahuna sandar di judi, Nabi Nuh bisa memulai kehidupan keluar tina parahu itu tepat tanggal 10 bulan Muharram. Wastawat dengan judi. Jadi parahu Nabi Nuh teh bersandar di gunung judi ngaranna, Gunung Halid anu aya di Irak. Nah begitu Nabi Nuh turun rada ngalamun cenah ya dunia dikerem ku Allah, pasti seluruh tumbuh-tumbuhan sudah mati. Da jeung kumaha cek Nabi Nuh hirup ieu. Aya naon keneh ieu dahareun. Aya manuk keteper we hebat. Teu lila dongkap nyandak buah zaitun. Oh cek Nabi Nuh berarti ada pohon yang tidak mati direndam air. Itulah pohon zaitun. Nu sanes mah pararae sanes pohon-pohonan teh kecuali zaitun. Baru tanggal 10 Nabi Nuh diizinkan untuk meninggalkan perahu, memulai kehidupan. Tepat tanggal 10 bulan Maret. Mulianya tanggal 10 nya. Subhanallah. Ditambih hiji dewe Nabiullah Nuh alaihissalam, Nabiullah Musa alaihissalam. Nabi Musa alaihissalam teh dakwah anu pada akhirnya nasib Nabi Nuh hoyong nyalametkeun Bani Israil tina kebijakan Firaun. Karena Firaun itu kan ngahinakeun Bani Israil. Sampai diantara kebijakan Firaun teh yastahyuna nisa'ahum yuqatiluna abnahum wa yastahyuna nisa'ahum. Itu kebijakan Firaun untuk Bani Israel. Setiap anak laki-laki lahir dibunuh, setiap nu lahirna perempuan baru aman. Itu kehinaan pohara untuk Bani Israel. Nah Nabi Musa memperjuangkan Bani Israel supaya selamat tina kebijakan Firaun. Sampai pada akhirnya terakhir sejarah Nabi Nuh dengan Firaun, Nabi Nuh kudu nyandak Bani Israel keluar ti Kipti di wilayah Firaun untuk diselamatkan. Ternyata rencana Nabi Nuh diketahui Firaun dan kemudian dikepung. Gitu. Begitu pemberangkatan Nabi Nuh sareng Bani Israel mentok di payunaya laut. Bari nu ngepung tos katempo. Cik jamaah Nabi Musa nyariosna inna lamudrakun. Wah cenah urang tos kieu bahaya, urang pasti katangkep. Karena Firaun nyusul sareng tentarana tos katingali. Sedangkan Nabi Musa mentok aya laut merah. Jadi perkiraan para jamaah Nabi Musa pasti bahaya dan dibunuh, ditangkap pasti gitu. Tapi apa jawaban Nabi Musa? Saur Nabi Musa kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Tidak, cek Nabi Musa. Urang moal katewak Firaun, urang moal ditangkap ku Firaun karena urang bebarengan sareng Allah. Itu puncak tauhidna Nabi Musa. Kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Mual, urang mual cilaka, mual ditangkap ku Firaun karena urang bareng sareng Allah. Tunggu bagaimana petunjuk Allah. Gitu. Hebat Nabi Musa nya. Imanna subhanallah tingkat tertinggi. Lamun orang menunggu pungtus katingali gitu asana wah pingsan dengan ini. Nabi Nuh bertahan. Kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Allah menghargai iman Nabi Musa, maka Allah masih petunjuk idrib bi'asokal bahar. Musa cik Allah pukulkan tongkat anjing ke laut. Begitu tongkat dipukulkan langsung lautan jadi jalan. Misah we cai ke kanan ke kiri, terbentanglah jalan di tengah laut. Anu kemudian langsung ku Nabi Musa dilalui sareng orang-orang Israel. Ayo cek Nabi Musa masuk gitu. Nabi Musa mah tawakal terakhir
ulah Nabi Musa lalu dia lah masyarakat nasabono bener entah gitunya ayo terus begitu sadayana tos masuk karena jalan anu aya di lembek terakhir Nabi Musa. Begitu Nabi Musa sampai ke ujung jalan di seberang lautan, Firaun nyusulnya. Cik tentara intelijen aja kan, badan penasehat Firaun dari tanah Firaun ini jebakan, awas. Kita jangan terjebak. Ini jebakan Musa ya, kade urang ulah asup ka jalan eta cenah. Cek Firaun, urusan, no penting Musa katewak dibunuh. Ayo berangkat gitu. Jadi mana geus teu nurut eta ka penasehat tadi. Bener bae karena sombongna begitu nepi ka tengah-tengah Nabi Musa mukulkeun tongkatna deui anu kemudian cai ngahiji jalan teu aya. Maka Firaun kalalap. Eta Firaun pangerannya tilalapnya pantas deh. Padahal ngaku pangeran tilalap betul. Jadi maut na Firaun tak cai sagelas paling cai laut asup eungap meureunnya. Ketika cai ngahiji eta Firaun baru sadar bahwa dirinya adalah makhluk yang lemah. Baru mengucapkan amanna bi Rabbi Musa wa Harun. Jana abdi yakin horeng aya pangeran, yaitu pangeran Musa dan Harun. Hanya pada ketika rek ucapkeun la ilaha illallah Musa kalimullah, dongkap malaikat Jibril nyumpel mulutna ku batu. Sehingga terbiasa mengucapkan la ilaha illallah Musa kalimullah. Kenapa? Karena sombongna. Sehingga malaikat Jibril ngehalangan Firaun untuk mengucapkan la ilaha illallah Musa kalimullah. Para jamaah sadaya, keluar dan selamatna Nabi Nuh Nabi Musa itu tepat tanggal 10 bulan Muharram. Seirlah kami diuraikannya penting-pentingnya, pelajaran-pelajaran pentingnya. Ayeuna anu terakhir terkait dengan bulan Muharram adalah peristiwa anu terjadi di Nabiullah Yunus alaihissalam. Upami kedah dibaca sadayana kabujang unginya Nabiullah Yunus alaihissalam dina hiji waktu ninggalkeun umat. Karena umatna juga umat Nabi Nuh nararakal. Ketika diinformasikan ku Nabi Yunus bahwa lamun teu iman ka Allah urang bakal menang azab Allah. Sanesieun kalah kanangtang. Ulah ngomong wae cenah maneh Yunus, geura buktikeun ya azab Allah jika kumaha heugera cenah gitu. Itu karena sombong namanya. Sehingga Nabi Yunus terpaksa ninggalkeun masyarakatna padahal teu acan aya izin Allah untuk keluar dari masyarakat. Ku jengkel we gitu. Lemantak Nabi Yunus itu termasuk 5 besar, itu termasuk ulul azminya, karena rada aya cengengna gitu. Kos kiai-kiai di urangnya benernya, masyarakat kunararakal teh ngomongna cok aya jengkelna nya. Ketika kabur Nabi Yunus naik perahu, akhirnya di perjalanan di tengah laut kapaksa aya undian untuk mengeluarkan muatan perahu karena bakalna bahaya. Salah satunya anu kapilih dina undian adalah Nabi Yunus. Anu kudu dialungkeun tina perahu untuk mengurangi beban perahu. Sampai 3 kali diundi tetap jatuh ke Nabi Yunus. Akhirnya dengan terpaksa Nabi Yunus dilempar ke lautan. Allah miwarang laut Nun nyalametkeun Nabi Nuh dicaplok we ku laut. Jadi laut Nun teh nyaplok Nabi Yunus ngan mihak we cek Allah ulah digayemnya. Lamun digayem bahaya. Ditelan we. Begitu Nabi Yunus masuk karena perut ikan,
Allah masih ilhamkan Nabi Yunus untuk mengucapkan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Itu kasohor kasebat tasbih Nabi Yunus. Masya Allah, dina 3 kegelapan Nabi Yunus, gelap di perut ikan, gelap di dalam lautan, gelap malam, fi dzulumatin salas. Dina 3 poek Nabi Yunus selalu mengucapkan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Eta tasbih anu diucapkan ku Nabi Yunus ngakibatkeun karena pejit lauk tekerja. Coba lamun teu maca eta digiling ku pejit sapaling ge 3 menit beres jadi teh lauk eta. Tapi dengan tasbih itu maka perut ikan jadi lambung ikan anu biasa ngagiling dahareunana ieu mah pere selama 40 hari teu kerja. Tapi diconok pelesiran Nabi Yunus ka dasar lautan. Tapi eta we la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Eta para malaikat bararimu. Ini yakin suara Yunus. Jelas ini suara Yunus, tapi di mana Yunusnya? Keterangan malaikat ke? Si horeng di dasar lautan dina perut ikan. Tuh, ketika sampai 40 hari Allah arek ngaluar ke Nabi Nuh tina perut ikan. Mules mulai laukna teh. Mual gorenya. Mual. Ya, lempuan puskesmas teh aya pan. Aya dimuntahkeun we. Ya, kayak promah gorenya cek lauk anu mual kumaha. Akhirnya naik ke permukaan laut sampai di pantai Nabi Yunus dimuntahkeun ku laut. Akhirnya Nabi Yunus terbeda jika bayi nu nembe lahir goler ngelempre. Allah ngadongkapkeun kijang untuk nyusuan. Jadi Nabi Nuh teh ibu rodona eta ka kijang teh karena disusuan ku kijang gitu. Allah didongkapkeun kijang masih susu. Kemudian untuk memberikan teduh nyaman Allah ngajadikeun yaktin artinya waluh ya. Ngarambat jadi pandauna rageum itu nutupan Nabi Yunus dilindungi ku daun waluh labuh kemudian disusuan ku kijang. Akhirnya selamat Nabiullah Yunus kembali segar untuk memulai kehidupan tepatnya tanggal 10 bulan Muharram. Sesakna para jemaah, para nabi horeng ente aya liren aku Allah selalu dipasian diklat pendidikan dan latihan. Kata Nabi Yunus hanya gara-gara kurang sabar menghadapi masyarakatnya maka Nabi Yunus dipasian diklat selama 40 hari. Nu dibahas 3 materi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. La ilaha illa anta tauhid dimantapkan, subhanaka tanzih maha sucikeun Allah, inni kuntu minadz zalimin pengakuan dan kesadaran yen dirina punya kesalahan. Itu selama 40 hari 3 materi kuliah nanti. Insyaallah. Ya tegang nilainya 40 harinya. Para jamaah setelah Nabi Yunus salamet Allah ngajanjikeun wa kadzalika nunjil mukminin. Begitu pula akan kami selamatkan orang-orang mukmin nu tukang maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Masya Allah berkah para jemaah. Rabbana dzalamna anfusana ti Nabi Adam untuk diampuni dosa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Bila mana aya bahaya, bila mana aya rasa kegelapan, orang tesuk aya poekeun kan ya. Di Jayanti Caang teu gaduh rokok be poek biasa. Kamu mari pemajikan ngambek. Ngerokokna ka dieu bae.
sok kadang kayak poeknya gitu ya, padahal berang gitu. Buru-buru lain nyap-nyap, lain kumaha ieu ucapkeun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Sing seueur eta oleh-oleh Allah bakal nyalametkeun tina kegelapan, Allah bakal nyalametkeun tina karepotan dan dari bahaya. Ku Allah dijaga manusia nu maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Tah kitu nya ingat peristiwana karena 10 Muharram, sehingga nyaan bulan Muharram itu bulan anu ku Allah dimuliakeun. Masya Allah. Nu paling ribu kan poek dinu canggih. Bener. Ayo poek dinu poek mah rada biasa tapi lamun keur caang jadi poek mau bahaya. Nyawan jidohor di Jayanti itu buku-buku poek juga buatin orang gara-gara gaya kopi yang rokok. Waduh. Para jamaah sadaya lajeng dina kamuliaan bulan Muharram apa sih tindakan urang? Nah, ini pentingnya rada penting banget. Wah, jika na irodah moal kabahas ini. Teruskeun bae. Para jamaah sadaya dina bulan Muharram ieu urang siapkeun perjuangan. Urang kedah berjuang untuk meraih 2 minimal. 1 untuk meraih a'dhamu darajatan indallah. Urang teh hoyong diagungkeun darajatna di hadapan Allah. Anu kedua, orang berjuang untuk layak mendapat rahmat Allah. Itunya. Hiji, orang kedah layak ngarap-ngarap rahmat, bari kedah kenging rahmat Allah. Anu kaduana, orang berjuang untuk mendapat keagungan darajat. Anu pertama heula, kumaha supaya darajat orang diagungkeun ku Allah. Para jamaah sing terang bahwa umat Islam hari ini bukan umat yang paling mulia di kehidupan di Indonesia. Bahkan umat Islam ini dijadikan bulan-bulanan setelah syariat Islam tidak diizinkan untuk diberlakukan, malah umat Islam selalu menjadi tudingan teroris, intoleran dan sebagainya. Itu untuk ayat toleransi umat Islam, bahkan teroris dari umat Islam. Padahal teroris lo maranehanana ya. Itu. Tapi selalu jadi tudingan. Sampai tudingan anu paling ngenes, umat Islam tidak boleh belajar tauhid, sebab anu belajar tauhid akibatnya bakal jadi teroris gitu. Itu nu nyariosna kiai dinya. Kiai, tapi sanes kiai kasetanan, kiai setan baik. Para jamaah sadaya umat Islam itu kan semestinya secara teori Allah nyarioskeun Islam itu ya'lu wala yu'la alai. Islam dengan syariatnya, pada ketika umat Islam mengamalkan syariat Islam pasti di mana bae akan jadi ya'lu pangluhurna. Wala yu'la alaih mual aya nu ngaluhuran Islam. Tapi modalna umat Islamna kedah tetap istiqomah ngalaksanakeun syariat Islam. Islam akan menang. Dan itu dibuktikan setelah khalifah Rasul anu kaopat, kemudian khalifah dilanjutkan sampai berapa abad lamanya Islam memimpin dunia. Intinya ribuan tahun Islam memimpin dunia sampai akhirnya runtuhna khilafah Utsmani tahun 1924. Baru teruntuh kepemimpinan Islam, diganti oleh sekuler, pemimpin sekuler Mustafa Kemal Atatürk. Hancurlah khilafah Utsmani, diganti dengan sistem sekuler. Sekuler itu tanhiyatus syariah anil hayat, nyingkirkeun agama tina hidup. Jadi hidup teh teu meunang make agama kecuali keur salat mah enggak.
Keur nikah mah enggak, hajatna ulah make agama. Hidupna rumah tanggana ulah make agama. Ekonomina ulah make ekonomi Islam gitu. Pokoknya mah jangan sholat be Islam eta, sakitu gitu. Itu sekuler. Di tahun 1924 sampai hari ini belum ada khilafah. Kita belum diatur dengan aturan Islam. Numantak lamun maut wanciki rada kurang pati beruntung sebenarnya. Jadi umat Islam mati wafat bukan dalam Islam berarti karena orang tacan ngamalkan syariat Islam. Padahal Allah masalkan wala tamutunna illa wa antum muslimun. Syariat Islam tacan diamalkan tapi kayaknya apa? Nah iya kenapa umat Islam jadi hina? Karena umat Islam meninggalkan tilu. Sehingga orang berjuang untuk mendapat a'dhamu darajatan dengan meraih dan melaksanakan yang tiga. Naon tilu teh? Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika a'dhamu darajatan indallah. Allah ngajanjikeun lamun orang umat Islam kembali hadekeun iman supaya lempeng sahih. Kemudian setelah iman hijrah wahajaru, dan setelah hijrah baru jihad. Tilu lamun ku urang dilaksanakeun ku umat Islam baru Allah arek masihkeun a'dhamu darajatan. Pasti kita jadi pemenang. Enten teh sih perjuangan teh iman, hijrah dan jihad. Islam akan menang. Karena penduduk asli di Indonesia dan mayoritas itu orang ayeuna kan mantak elehan karena orang meninggalkan konsep Islam. Padahal Islam akan kalah bila mana keluar tina konsepna. Orang lain akan menang bila mana orang lain pindah tina konsepna. Orang Yahudi Nasrani lamun make konsep Yahudi moal aya dina kemenangan. Manehna kudu keluar karena konsep Islam. Nu mantak konsep Islam dipakai ke orang Nasrani. Orang Nasrani dakwah make sarimi, make artos, make nempatkeun umat Islam dina kedudukan ieu, kedudukan itu, pekerjaan ieu, pekerjaan itu. Itu dakwah itu. Padahal dakwah adalah aturan Islam. Nasrani mah teu aya dakwah bae. Anu kunaon urang ninggalkeun dakwah eleh ku batur. Urang ngabangun masjid bagi masjid ditonton make parelek kena lain porolok kan. Make sair di jalan alhamdulillah. Waduh cek orang Nasrani. Islam itu kismin cerai. Ngerakeun kan ya? Ngerakeun insyaallah. Orang Kristen madana nanumpuk aya ge nempoan tanah dan izin sulit teh untuk ngadadikeun gereja. Ayo orang yang ngadirikan masjid hese kudu baramain wae ka DPR kemana-mana. Para jamaah sadaya jika kumaha iman eta. Nah iman umat Islam ieu lamun hoyong kenging darajat agung sahihkeun iman. Iman secara etimologi secara harfiahna iman itu adalah yakin. Urang teh kedah sah yakin ka genep macem Allah, Rasul, malaikat, kitab, yaumul akhir dan qadar. Sing sah eta yakin kanu genep teh. Kumaha carana supaya sahih? Make ilmu. Teu bisa iman ujug-ujug abdi iman ka Allah. Ai ngaos tauhid henteu, ngaos sujud di dambako henteu, ngaku boleh. Nu dia aku mah saha atuh nu dia aku beri yang terang-terang ajan ka Allah moal ya. Jadi boleh ngaku ngan moal dia aku. Jika orang ai ngaku mah eta kanu geulis bahwa eta teh kabogoh ya gampang mangga. Tapi nu hese ge kudu geulis di aku kamu tan
Ngaku. Iya, orang ngaku iman ke Allah. Ya Allah, jika orang Arab gak mengkur qalatil a'rabu amanna, ditolak ku Allah, walakin qulu aslamna. Al-a'rab itu orang-orang Badui. Rasul itu bukan a'rab tapi arabiyim mubin. Arabi dan a'rab itu berbeda. Lamun Quraisy golongan terhormat itu Arabi karena itulah Rasul. Ari orang-orang Badui di luar itu disebut al-a'rab, itu orang Badui. Orang Arab lengkap Pak Rasul. Cek orang Arab aman, kami sudah beriman. Kunaon mana iman atau kesolat cina kami. Tapi Allah membuat pernyataan, walakin qulu aslamna. Bejakeun Muhammad tacan iman gitu ka karake Islam gitu. Ieu urang kudu khawatir ya. Kudu khawatirnya orang ngaku iman bisi ku Allah ditolak ka karake ngaku Islam di tanah teh. Karak sapeci. Gitu. Letak Islam lagi sampai ayat 3 tahapan. Wahman, zonnian, dan baru hakikian. Iya, nu ngarasa iman tapi ente itu Islam wahman karena ngaos ente sehingga aturan Islam teu faham. Bila mana tos teu faham, sanajan sekali-kali ngamalkeun itu moal aya maknana naon atuh tina pangamalanna karena paham ente gitu. Ngaku iman ke Allah tapi terang-terang acan karena sifat-sifat Allah itu iman akan tertolak. Ya Allah, nubentak abdi ayo semangat di mana wae hoyong ngobrolkeun wujud kidam bakok karena ini kewajiban individu secara individu umatan tidak boleh tidak harus paham wujud kidam bakok untuk hasilna akidah. Ditaya ampunan nih mah orang maut canterang sifat-sifat Allah mata maitatan jahiliyatan orang mautnya jahiliyah sedangkan jahiliyah mukhallan finnar salilana di neraka. Bahkan menurut Imam Sanusi jumlah aqaidul iman itu kan uluhiyatna 40 hiji nabawiyat salapan jumlahna 50 orang kenaos can beres 50 aqaid tinggal 2 deui bisa 48 ngaos ngan 40 salapan 4 salapan 50 na teu kaburu ngaos kaburu maot nonsen moal masuk surga cek Imam Sanusi karena belum selesai 2 deui diwajibkan kan 50 yajibu ala kulli mukallafin ay ya'rifa khamsina aqidatan wajib ke seluruh jalma nu ngarasa gaduh akal itu punya kewajiban dituntut untuk menuntut ilmu tauhid sampai paham 50 aqaid. Karak 48 geus maot itu gede laga ngaranna. Buru-buru amat ieu mah karek naon sih? Belum waktunya gitu, tergesa-gesa ting gitu nya. Karena mata kurang lamun tajan beres ngaos aqaid 50 lah nyuhunkeun ka Allah yang dipanjangkeun umur. So rugi atuh ka alam akhirat rek naon coba. Rek naon? Urang mending lamun ditempatkeun di mananya. Abu Lahab teh keluarga Rasulnya itu ditempatkeun dina kerak neraka. Aya nu ditempatkeun dina pintu neraka itu Ki Abu Thalib. Abu Thalib eta jalma anu teu iman ka Rasul ngan nyaaheun tukang nulungan Rasul. Eta ka neraka keneh. Ka neraka keneh ditempatkeun dina pintu neraka. Siksaan jalma dina pintu neraka cukup ditangtungkeun dina bara api tapi polona ngorocok. Itu nu dina pintuna unggul itu. Ai Abu Lahab mah karena kafir berijing musuh Rasul itu mah dina kerak neraka. Ayeuna lamun urang tacan wau ka Allah, tacan wau ka Rasul, horeng bakal dibarengkeun saperti Abi Lahab. Ngan lamun tukang muludan, aing ngaos akidah mah teu kan muludan ku resep.
undang kiai segala muludan eta bakal dihijikeun jeung Ki Abu Thalib. Ini dihijikeun karena Aika Rasul mah sepaan muludan segala. Para jamaah sadaya, nah iya orang iman sahih teuing Pak. Susunanana iman sahih teh hiji ma'rifat, ngaos sifat 20. Setelah ma'rifat baru tasdik. Anu disebut tasdik itu orang ngucapkeun ku lisan teu aya pangeran angin Allah, Kangjeng Nabi Muhammad utusanana. Bari yakin ku i'tiqadna yen teu aya pangeran angin Allah, Kangjeng Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Itu iman namanya. Disebutna iman ilmu. Belum sampai kepada iman hakiki. Hanya secara ilmu orang harus dianggap iman. Standar lah, itu standar minimal lah, itu iman ilmu. Baru iman hakul yakin, iman ainul yakin. Dan itu tingkat para ulama, para aulia, para rasul. Di sekarang mah iman ilmu ya. Di lamun ka Allah wau teh orang dianggapna iman ilmu wau ku sifat 20. Itu terus harus mendekat. Harus mendekat, lebih wau, lebih mengenal Allah. Siap kira-kira orangnya menyelesaikan tugas orangnya ngaos sifat 20 ya. Siap. Oh. Ulah itu. Wah, cenah ayo urang merek jadi jaro ieu lah cenah meureun teu kudu ngaos teu kieu cenah subhanallah. Eta jaro rek kemana sih kena? Rek jadi camat, rek jadi bupati. Ulah henteu eta. Sab eta teh modal iman teh. Para jamaah setelah orang iman sahih baru tuntutan kedua adalah hijrah. Hijrah itu kabagi dua, ada hijrah i'tiqad, ada hijrah fisik disebutnya. Hijrah i'tiqad orang harus mengubah dari akidah anu salah, dari keyakinan anu salah menuju keyakinan anu benar. Kumaha terangna keyakinan anu benar? Insyaallah kan dina akidah dijelaskan. Sebab 73 keyakinan anu bener teh nganukur hiji. Umat kaula cek Rasul akan pecah menjadi 73 golongan. Itu disebut golongan teh perbedaan keyakinan, perbedaan akidah. Orang bisi qadariyah kene geura pindah karena akidah Rasul Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bisi aya nu Jabariyah kene geura pindah. Aya nu Murji'ah kene anu kumaha nu Murji'ah? Nu Murji'ah teh jalma anu salat nu kena urang lamun salat mah cenah salamet di kuburan. Kitu udah. Urang lamun maca anu bakalna anu sakitu. Bahkan berharap bakal salamet di kuburan. Itu Murji'ah. Kan aya Ahlus Sunnah wal Jamaah mah nya salat eta faedahna lain jang di kuburan, jang di dieu heula, tanha anil fahsya'i wal munkar. Lain jang di kuburan salat, jang ayeuna supaya terpelihara dari paksa dan munkar. Tapi Murji'ah mah teu perlu pahala salat ayeuna, manfaat salat ayeuna ngan kebeh yang salamet di kuburan. Itu golongan Murji'ah ngaranna. Ya perlu hijrahnya, kayak hijrah i'tiqad. Kemudian aya hijrah fisik. Hijrah fisik itu ninggalkan pekerjaan anu goreng, pindah karena pekerjaan anu bagus, gitu. Pindah dari cara yang haram dalam kehidupan menuju cara anu halal. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ngahalalkeun jual beli tapi ngaharamkeun riba. Bisi urang aya kene kuat kait dengan riba, stop, urang pindah karena cara nu bener yaitu jual beli gitu. Itu hijrah fisik karena. Para jemaah setelah hijrah baru yang ketiga harus jihad. Jihad terbagi dua,
aya jihad ilmu, aya jihad amal. Jihad ilmu adalah tafakuh. Orang sungguh-sungguh belajar ilmu agama supaya sampai paham betul. Orang paham Islam teh. Mana hebatnya Islam? Di mana istimewanya Islam? Di mana kenikmatan anu bakal karasa ketika ngamalkeun syariat Islam? Itu kan? Itu harus paham itu. Betapa benarna ekonomi Islam, betapa hebatnya politik Islam. Ulah dianggap Islam tidak tahu politik, tidak ada politik, akhirnya milu karena politik demokrasi. Ngaco itu. Padahal politik Islam adalah lebih hebat. Ekonomi Islam mual kena ku moneter, justru ekonomi selain Islam nu bakal kena ku moneter. Itu insyaallah-nya ayeuna rada rame ya nuju ngupayakeun supaya salamet ekonomi dengan ekonomi Islam. Jadi patokan ekonominya make dinar deui kembali ka ditu. Ai rupiah mah kan bohongan namanya rupiah. Nah iya para jamaah, jadi jihad dalam Islam itu ada dua. Jihad ilmu adalah tafakuh, belajar agama sampai paham. Baru nu kadua an-nufur, nu disebut jihad adalah siap tempur. Tapi itu mah setelah ada komando. Sebab teu sah perang tanpa aya komando nu sah. Karena perang bukan di jalan Sudirman, tapi kudu di jalan Allah. Nyanya ulah ngabeledukeun bom di jalan Sudirman. Kuduna ngabeledugna bom di jalan Allah. Dan tidak ada perang sebelum ada komando yang sah. Itu jadi orang kada perlu komando lah, baru untuk membela Islam. Itu dari naon ya, bahaya Islam dari dalam eta kan dijagana ku amar ma'ruf nahi munkar. Bahaya Islam dari luar itu harus jihad. Jadi ada jihad intern, ada jihad ekstern. Jihad di jero Islam, ada jihad keluar Islam. Itu artosna nyalametkeun Islam tina bahaya dari luar. Bila mana umat Islam iman sahih dan mau pindah, tinggalkan syariat Nasrani, tinggalkan undang-undang Yahudi, tinggalkan aturan Belanda, pindah karena aturan Allah. Setelah itu baru jihad, berupaya bela ieu agama kusadayana, engke Allah bakal masihkeun a'dhamu darajatan indallah. Bari nu kitu nu cek Allah, alladzina yarjuna rahmatallah, layak untuk mendapat rahmat Allah. Indah namun orang di tahun baru Hijriah sadayana berjuang untuk mendapat derajat nu agung dan untuk layak mendapat rahmat Allah. Carana tilu, iman, hijrah dan jihad. Wah para jamaah, jika nama itu ada lelahnya lamun kana irodah pengurunya Muharram mungkulnya, insya Allah lah lanjut ke pertemuan berikutnya bahi irodah ini. Kesimpulan, jadi perjuangan orang di tahun baru ini lain ningkatkeun ekonomi wungkul, lain mikiran biaya dapur wungkul, lain ngaributkeun bensin naik wunggul, tapi nu lebih penting gerak sahihkan iman, istiqomah dina ngamalkeun kebenaran, ulah culak cileuk deui kana aturan batur. Ayo kebaikan dalam Islam eta anu kurang kedah diamalkeun dina keseharian urang. Tinggalkeun cara nu salah menuju cara nu bener. Dari konstitusi menuju ayat suci, itu baru hijrah ngaranna. Kemudian berjuang untuk paham agama dan berjuang untuk tegakna agama, itulah jihad. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala masih pitulung ka urang sadaya sehingga orang biasa meraih rahmat Allah dan keagungan anu Allah ditawarkan lewat perjuangan berat iman, hijrah dan jihad. Sakieulah panginten para jamaah ngaturkeun nuhun terutama ka sahibil bait sakeluargi nu parantos nyayagikeun tempat
kurang diganggunya kata ya acara juga ki padahal menuju sibuk, tapi alhamdulillah anjeunna berupaya untuk tiasa dilaksanakan pengawasan. Mugi-mugi sekeluargi ku Allah dihampura dosa, ditampi seluruh amalna. Kemudian para jamaah sadaya tekirang ngaturkeun nuhun atas kasumpinganana. Bahkan insya Allah hadir dalam pengajian akidah ini adalah para pejuang tauhid insya Allah. Di saat manusia rata-rata tos tebih tina tauhid, pokok karena tauhid, ketika orang kumpul insya Allah dianggap pejuang tauhid. Mugi-mugi ku Allah dipasen pitulung sehingga tauhid ku orang tiasa disampaikan ke seluruh pelosok masyarakat umat Islam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Orang tutup pengawasan aku alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.